Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pribados badai nyandakeun siaran pepeling nyaeta siaran ieu karangan almarhum almarhumah Kiai Haji Fera Pandi Mananjaya. Mugia ageung manfaatna. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah abdi ngawitan ngarangkai ieu syairan lain tentang percintaan tapi tentang akhir zaman sedih abdi teka tahan cipanon ting karecelakan ningali dulur saiman geus mulai papaseaan duh Gusti Allahu Robbi tanda datang hiji-hiji tanda datang Imam Mahdi ayeuna geus katingali hiji sungai mulai saat sungai nungarana Eufrat Islam di penjuru dunia ayeuna keur diharina geus puguh di Palestina can eureun ti ka ayeuna bangsa na geus teka itu nyawa na anu ngarapung wajar Imam Mahdi datang geus aya tanda keur perang keadilan geus temihak nilai Islam geus ditincak tanda rek datang anjeuna ayeuna geus mulai loba hiji hadis Rasulillah riwayat Ibnu Majah bahwa mun ti hiji negeri geus berkibar panji-panji tanda datang Imam Mahdi geus moal lila deui du Gusti anu Maha Rohman abdi sadaya tulungan kiatkeun dulur saiman hirupna di akhir zaman Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.